cara repi ngahaja awewe teh dibawa ka dieu patugas ogengan ukur saurang dua urang taku hal sakitu wayahna kunci we ti luar tobat ampun buta pangonci suta bingah ka kiri-kiri bingah ka kiri-kiri ka kiri-kiri Yai Arya Kumba-kumba Raka Prabu jagakeun ya asil usaha rayi Dewi pergiwa parantos dibantun kurai supados salira Raka Prabu ulah teu damang wae katari-kata jika pati-pati ka pentang asmaragama ku ieu Dewi pergiwa nyangakeun sawios ku kaula urang toel deui ieu urat sarabna supados eling deui kaula nun Raka Prabu bagya tobat ampun teuing buta ya tobat teuing eta di mana wayahna anjeun bakal ditikahkeun ka raja kula tingali eta raja anu sakitu gagah perkasa Raka Prabu raja nagara Ujung Maruta kakasih Lodra Jenggala tingali ku salira tobat kurang ajar dan nawa pulangkeun deui kaula ka nagara kaula wayahna ulah Nyai is geulis dek kabur tangtu disusul dek lumpat tangtu diudag yeuh dangukeun akang dek nyarita najan mungkir da geus takdir najan mumpang da geus kadar milik diri bagja awak dek kabur tangtu disusul kepecir tangtu diberi dek lompat ka mana dek lompat ka mana ya kebat Raka Prabu lagu naon eta Cacak Rowo gitu ceuk akang oge pantes ieu budak lamun jadi juara KDI nya pulangkeun dan nawa moal geulis sok dek lumpat ka mana tanaga awewe anjeun teh lintang di kudu Sumerah jeung pasrah akang teh ieu teh katari-kata jika pati-pati ka pentang asmaragama malahan akang sumpah dina ati nepi kana lisan mun teh mah teu kauntun tipung katamang beas laksana kapiduriat akang teh leuwih hade ajaling pati Nyai ampun teuing kuma-kuma pulangkeun deui wayahna geulis pulangkeun kaula terek boga salaki da teu bogoh ka pisalakieunana bogoh soteh ka Nyai Dewi pergi wayahna hei kumba-kumba Raka Prabu kulantaran ieu tempat teh
Sararepi ngahaja awewe teh dibawa ka dieu patugas ogengan ukur saurang dua urang. Taku hal sakitu wayahna kunci we ti luar tobat. Ampun buta. Pangoncikeun aing bongana awewena nampik eueuh deui dan anu nampik malintang teu kudu dipaksa. Ya. Ya. Tobat. Aduh, ampun teuing Gusti. Paehan kaula teh buta paehan. Genah sia. Mangkaning leutik awewena. Nya karesep aing anu jangkung leutik ieu teh deuleu. Da aya kanu bebeng mah teu kabita aing teh geus nu bebeng mah duwegan. Telebuk tolomong sarua bebeng. Dedeh teuing pergi wa pulangkeun buta. Pulangkeun kaula encong make jeung pulangkeun asa ngadenge lagu si Sarkocis. Pulangkeun ka Margawangi. Nah, asa kabina-bina teuing pulangkeun. Deudeuh no. Tong make jeung jejeritan geulis. Ayeuna mah lintang ti kudu Sumerah we jeung pasrah. Penas ti kersah yang tumampara. Raden Gatot Kaca ngagunakeun aji Sabta Pangrungu. Dupi watekna bakal ngadangu sora jangkrik ti awang-awang. Sanajan tebih ti awang-awang kahalangan ku Mega Dutamana sora jangkrik bakal uningaeun bakal kadangu. Kalayan kakasih Gatot Kaca nyaeta Raden Surya Pringga. Watekna nyaeta ningali sanajan kahalangan ku Mega yen kadangu swantena kalayan katingali ku Raden Gatot Kaca pergiwa nuju di olo-olo. Atuh Gatot Kaca nyirorot ti awang-awang nyaeta nobros kana ieu bangunan hingga amurasut langsung dewe pergiwa di sana. Ternera haningali pakai ternera haningali pakai tak kiri-kiri lagi ternera ya ingkang haningali ya pergi wahaya nu maling deui tuban. Can aya laporan bacaan euy. Doakeun ulan kasararea ieu KCS nu di mana-mana utamina anu di paguyuban warga Pasundan Batam. Nya doana ya abdi milarian Dewi Pergiwa sing buru-buru panggih nya sing tetep guyub silih asihna Kang Dendi Kang Aji Sopian alah nuhun di Lampung Abah Juber alah Pak Haji Sidik saurna teh damang sing ngadamang nya etang-etang panglayad di Akang ieu Kang Haji Bang di Bekasi nya kade domana ulah keok deui kitu Anas di Igelan ai domana ngaleos tobat teuing Kang nuhun. Alhamdulillah Gusti geuning ieu Gusti kengeng eta ti mana Neng
Cepot nuhun cepot nuhun Kang. Wayahna Nyai antosan we di dieu eta denawa na bakal dialan nyawa ku kaula Tapi ada bakal atos kaula nuhun cepot sawang suna kulan kumaha atuh ieu tuang rama teh ngadon nampi deui panglamar tinu sanes. Ampun wartoskeun Kang katot kaca kaula mah teu apal-apal henteu pisan-pisan cepot. nguping oge neme kalat malahan kaula teh asa didudut jantung ku ngupingna kaula teh cenah dek dirapalan teh jeung putra raja negara Astina ngaranna teh saha teh cepot. Oh muhun eta Madrai. Lain Madrai, Mandra Komara ta eta ulah. Mandra nya padahal teh Mandra Komara teh boga adi saha Omas kabogoh abdi sama Omas mah dupi neng teh acan iku kumaha teh ku bangsat nah kamana karapisa cepot aing teh sudi mati suka perlaya tibatan kudu benang kahormatan kudu kitu nya bilih kabina-bina teuing sumisae nuhun atuh bulan doa ya. Wani nyokot pergiwa metanya teriak karepen aing kurang ajar saha ngaran kaula Gatot Kaca pisalakirna pergiwa wong edan ya hai modar pangkat hoes bangsat eta tenggelan wait